abdi berjuang sinar keluarga rekan-rekan orang kesarangan sing langkung-langkung sore abdina lamun kirana teu ini doakeun sing husnul khotimah. Mungkin itu yang terbaik lamun abdi hirup di alam dunia bener loba maksiat sehingga langkung saya mau buah tapi lain berharap pada sieun mau teh kudu loba bekal dan teu bisa balik deui atuh dah. Ya, di dunia mah sekumaha orang ribu, sekumaha orang capek yang hadapin berbagai masalah masih bisa leureun lah masih. Tapi di alam barzah mah bro hese leureun. Hese leureun moal bisa lamun aya nu ngirim doa ka kae leureun. Teh nu ngirim doa mah ya lapur we jadi sasaran malaikat Jabaniyah, malaikat Munkar Nakir we leureun. Tadoakeun insyaallah ba'da abdi musafahah sebab yakin bukan manawi, bukan barangkali abdi yakin seueur lepat seueur dosa. Yakin urang mungkin beres tausiah sebelum doa urang tahlilah urang musafahah dipimpin Ustaz Ahmad Rafiq ge sambil baca talbiyah. Abdi bade satu persatu namanya minta maaf karena memang ieu teh lain walimatus safar. Walimatul muadaah pas namanya tak pas. Tak di Jawa itu kalau walimatul safar ba'da haji atau ba'da umroh. Di ulama disebutnya teh walimatul safar we, padahal mah walimatul muadaah, pamitan. Dari walimatul safar mah kudu bareng berangkat. Walimatul khitan nu dihitana aya. Walimatul nikah nu nikahna aya. Walimatul bina nu ngabangunna aya. Ari walimatul safar berangkat ke kemis. Teu kaci eta namanya. Jadi pas mah walimatul muadaah. Kalau kata santri masuk ke dalam bab sulasi majid warna awal bab katilu teh wada'a yuwadi'u muadaatan. Jadi pamitan abdi teh bade pamitan sesuai sinar hadis Rasul idza arada ahadukum safar fal yuwadi ikhwanahu fa innallaha ja'ilun fi du'aihi khairan. Jadi ketika kalian hendak safar, pergian kemana saja, maka fal yuwadi ikhwanahu berpamitanlah kepada kendara saudara, handai tolan, tetangga. Kenapa? Karena Allah menjadikan dari doa mereka khairan satu kebaikan. Diundang hiji abdi kudu ngadongkapan kan bisi teu aya, bisi nuju damel, bisi kieu batak diangkir ka dieu teh sanes bade dituangkeun pengesahan dieu we. Abahnya sanes bade di tuangkeun sanes bade dileueutkeun nya ge ya tamu caleg DPR ge ieu teh. Nya ge kitu nya. Tapi dah wallahu a'lam gitu Pak. Jadi ieu mah bade sedia silaturahim doakeun mudah-mudahan para jamaah sekalian ikhlas hadir ka dieu. Amin. Abdi yakin terbiasa pulang kalimanan kin Allah bakal pulang kaliman. Salib orang keraskeun hanca masih membahas tentang salat gitu. Ya kita berasaan tos 5 tahun ngaji can tamat-tamat ya. 5 tahun tikawin bangunan madrasahnya can aya. Anu 3 lantai udah pintu dugi ke geus 3 lantai, ieu geus 3 lantai ieu. Ieu masih teh can tamat masih kene suhur. Masih kene 40 lembar deui ting kebujeung beres ting maot dimanten gitu. Masih tentang membahas tentang urusan sholat. Di dia qala musannif hadzal kitab rahimahullah wa 'alaika bihamli kulli man laka 'alaihi wilayatuman walada wa zatu wa mamlukun ala fi al-sholati. Jadi masih tentang masalah sholat. Wilayatun min waladin wa zaujatin wa mamlukin. Jadi ternyata belum sebenarnya dulu terus pakai kacamata gitu. Laranya melalui pada zaman sadayana masih seputar tentang sholat karena sholat itu merupakan tiangnya agama, bangunan agama tidak akan kokoh kalau sholatnya tidak dilakukan. Kalau sholatnya mungkin dilakukan tapi tidak sempurna. Sholat itu menjadi sebuah solusi dari setiap persoalan semuanya. Para nabi, para sahabat, para aulia, setiap punya masalah sholat. Para nabi, para aulia, para ulama, salafun saleh, setiap menghadapi berbagai macam masalah sholat. Ai urang mah di mana loba masalah eureun sholat. Itu benar, simpel sebaliknya. Nabi sahabat mah, aulia mah di mana loba masalah
lah kurang mah seutik masalah sholat. Nabi jelas dalam salah satu hadisnya mengatakan hubbiba ilayya min dunya wa fi riwayatin ukhra hubbiba ilayya min dunyaku, dari dunia kalian yang aku sukai itu an-nisa, nikah. Orang yang tidak suka nikah lain umat Nabi. Lalu kemudian adib, minyak wangi, artinya Islam mengajarkan rapi, mengajarkan bersih. Nyake pakaian sederhana, hari rapi mah ketinggalan udah. Punya pakaian sederhana, acak-acakan, goreng batu pun kurang enak ditinggalin. Nabi itu pakai minyak wangi, maka sunnah dianjurkan orang pakai minyak wangi. Kermah deui kesang kurang bau, menurut sholat tepat enak sebenarnya. Jadi Nabi yang ketiga wajuila qurratu aini fi sholat, dan Allah itu menjadikan sholat bagiku itu pelipur lara. Jadi ketika Nabi sedang bundas, ketika Nabi sedang menghadapi berbagai macam cobaan dalam dakwah, itu Nabi sholat. Para sahabat subhanallah banyak riwayat lah. Sayyidina Ali dipanah, dicabut terkuat. Cek Sayyidina Ali dia tuh habis sholat heula. Kayak di mana habis sholat, cabutnya. Begitu Allahu Akbar dicabut terkarasa. Begitu beres sholat cek Sayyidina Ali geusnya dicabut teh. Padahal geus dicabut. Panah teh subhan. Begitu Allahu Akbar pohok kabehanana. Urang kalau begitu Allahu Akbar datang tadi pohok. Serba sebalik rasanya. Tapi mau begitu Allahu Akbar Sayyidina Ali begitu Allahu Akbar pohok kabehanana. Urang mah begitu Allahu Akbar nu pohok datang. HP teh anak berbantal. Makanya dan dihapusan oleh arti misterius teh. Makanya jadi kunci. Sholatnya tertenang. Dompet gelar geran Pak Febrinya. Sian dipauk ku pamajikannya dompet. Makanya jangan setoran leasing. Gitu aja sholatnya hantem. Maka kurang mah pulantaran gitu aya cowok reungit oge gegetrek. Betulnya aya reungit oge karasaan teu. Sahabat mah teu. Malah Urwah bin Zubair. Urwah ini salah satu putra sahabat Nabi yang belum pernah bertemu dengan Nabi, sebab adik daripada Abdullah bin Zubair 20 tahun lebih dulu lahirnya Zubair. Cucu daripada Khalifatul Mukminin Sayyidina Abu Bakar Siddiq dari putra yang bernama Asma, kakak daripada Ummul Mukminin Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Boga kakak Siti Asma, boga anak Urwah, seorang alim, seorang tabi'in, alimnya faqih, belum pernah meninggalkan sholat berjamaah, belum pernah meninggalkan puasa sunnah, belum pernah meninggalkan tahajud satu malam pun kecuali ketika diamputasi. Jadi sepanjang malamnya tidak pernah meninggalkan sholat tahajud kecuali ketika diamputasi. Hari tak can aya bius namu homar. Saud tadi buaya tadi kudu dipotong, kanker kulit ngeburukan terus, bakar aja kaki lalu diantar. Maka kumaha solusina ya kudu dipotong. Ari dipotong anjeun moal kuat cek tadi geus we minum homar we. Minum homar eta karasa di titah mabok. Cek Urwah daripada yang kudu mabok mah kelana. Berarti maksiat ke Allah sementara orang hayang cager. Akhirnya kumaha tuh nya kieu we eta tabib manggil tetanggana, manggil bodyguardna aya oknum sabar urang masuk ke kamarna jangan ieu jelema jangan badan kieu jang nyepengan maneh. Jang nyepengan maneh supaya kita yakin moal kontrol maneh teh. Bari ragaji cenah kurang gaji dipotong oge. Kurang gaji moal teh kudu dicepengan kuring mah insyaallah kuat. Nah, ke di mana kuring rek salat cenah. Tah salat lah cenah. Kewe potongna di mana kuring rek salat. Akhirnya Urwah ini salat, begitu salat proses pemotongan dilakukan oleh tabib, berubah dan kurang dipotong. Rejeng bergaji teu ka sugan aya adu, sugan aya keur mana we ku salat. Geus teu menyaksikeun naon kitu we, dugi kebuntung eta sampean. Terus tabib meunang ngagodog eta minyak zaitun dicampurkeun ku cidis ke sarada hadeup dibanjurkeun ka luka supaya darah terkocor nabe pingsan. Subhanallahnya segitu teh. Hai urang mah boro-boro sih. Urang mah ngerihut tuh ge ngeureun salat kan. Kureung gitu ge mata kata siji riwayat
Kanjeng Nabi pernah masuk ke rumah Abu Hurairah ke gogoleran kunaon aja gogoleran geuring ya Rasul kemudian kum ya Abu Hurairah fi shalat inna fi sholati syifaan udah sholat dina sholat teh aya ubar gitu dina sholat teh aya ubar. Jadi subhanallah sholat itu menjadi sebuah solusi dari setiap keadaan, dari setiap persoalan. Bahkan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu itu sampai menjual kebun kormanya hanya karena ketinggalan sholat berjamaah. Urang mah deui ketinggalan sholat minimal dicerioskeun kieu teh minimal hati urang menyaksikan ketika urang berjamaah, ketika urang datang ke masjid menyaksikan dia teh pegawaian goreng. Sebab cilaka lamun urang ditekadkeun hade sholat lima oge keur mun ditekadkeun jadi mending urang apal goreng urang mah kedul keneh gitu beunanya. Jadi diceritakeun kieu supaya orang aya pemahaman sebab dosa jalmi modal teh double nya ninggalkeun tolabul ilmi yang nganggap nu goreng teh bener eta bahaya mah. Tapi ada masa daerahnya subhanallah. Jadi sholat itu bahkan kata Allah berfirman dalam Al-Qur'an wasta'inu bis-sabri was-shalah. Sholat itu harus dijadikan perantara untuk kita meminta dalam segala urusan, meminta dalam setiap persoalan kita. Melalui sholat baru sabar. Sholat heula. Jadi lamun loba masalah teh kudu daek sholat ulah loba masalah meureun sholat atuh meureun makin stres. Nah, maka kata Imam Haddad wa alaika hendaklah bagi kalian itu bihamli kulliman tiap-tiap orang untuk membawa, mengarahkan, memantau laka alaihi wilayatun bagi kalian yang punya kekuasaan terhadap selainnya min waladin dari anak kalian harus dipantau, harus diperhatikan, harus diarahkan supaya kalau pilih sholat supaya dia ngerjakan sholat wa zaujatin pamajikan semua. Lalu kemudian wa mamlukin budak karena geus daya karyawan, tanggung jawab dulungan anak, tanggung jawab orang tua, istri, tanggung jawab suami supaya daya kerjakan sholat. Bukan hanya sholat Pak, ini sepaket jeung ilmu-ilmuna wuduna anak buah orang bener henteu, wuduna anak orang bener henteu, wuduna pamajikan orang bener atau henteu. Tanyakeun ke istri abi lah menunggu dibantukan pamajikan. Salah nih Jen. Dulu kade kita kadang-kadangnya lamun awet itu rambutnya panjang. Ieu teh cabang muka teh dikebelakangkeun, dikana cepilkeun. Pamajikan kemudian kadang seperti itu. Saya kulit pernah ningali ibu-ibu wudu kuduna teu dilahan kan kulit tampelkeun si rambut cabang anu panjang di belakang kupingkeun eta wajib diwasu eta. Dosa lamun teu nyaho nya semua dosa kan nya eta heula salakina heula nu dosa. Salakina heula eta. Terus lamun make make up, skincare, paling lalueur ning bunga teh nya. Barodas meni kesedot ku matahari ge serap gitu. Beungeut bodas leher hidung nya mah beungeut apa bodas ka leherna hidung. Eta lamun rek salat teh kudu dibersihkeun heula deui. Bisi kaos cai aya dina daun halus. Berarti termasuk kana pori-pori. Sementara cara kudukan kudu kana pikeun cai dilabasna kudu kana kulit. Dan itu tanggung jawab suami. Sebab suami termasuk ke dalam kategori bihabli kulliman laka alaihi wilayatun. Istri di bawah kekuasaan suami, anak di bawah kekuasaan orang tua, anak buah di bawah kekuasaan dulungan. Jadi lamun anak buah kan bisa ibadah dulungan anak anu bakal disiksa. Pamajikan teu bisa ibadah salah kina anu bakal disiksa. Lamun teu ngajarkeun, aya nu ngajarkeun mah nya moal selamat atuh. Ieu mah lamun teu ngajarkeun bihabli kulliman ditanggung, diarahkeun, dipantau segala rupina. Mata komo zaman kiwarinya ulah kana HP na we di ruang diperiksaan. Aya salatna teu nyuci diperhatikan kudu nyuci oge. Pamajikan urang pernah teu urang perhatikeun kieu teh cara nyuci pamajikan urang. Wuduna pamajikan urang pernah teu Pak jujur Pak pernah teu. Teu nya bukan kitu. Minta ngaji ge teuing berhan bandungan. Banyak kesalahan-kesalahan teh lamun bade diekeun kan lamun ngaji mah bakal dimakdur dihampura ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngeri pada zaman kiwari subhanallah. Jadi maksiat anak maka si beri lamun dakwah sok dijadikeun bahan gojlogan
bahan intermezzo kieu zaman kiwari darurat HP, banyak maksiat gara-gara HP, maka orang tua wajib periksa HP anak, suami wajib periksa HP istri temenang periksa HP suami, temenang halal. Nah apa titik siga heuleunya, tapi itu hukum seperti itu. Istri mah temenang muka-muka HP salaki, dan dosa salaki moal kena ka pamajikan moal. Dosa kolot moal kena ka anak, tapi dosa anak kena ka kolot. Tadi para jamaah sadayana subhanallah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada sadayana sehingga orang biasa memperbaiki sholat urang, menjadikan orang min ahli sholat. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi orang sing dijampilkeun biasa tolabul ilmi sehingga orang biasa ngajarkeun ke para putra jeung istri orang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Segitu ayeuna walau kalimatan al-muqarrar